Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala nikaha min syariatil Islam wa ja'alahu sababan lisilatil arham, wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidil arabi wal ajab wa ala alihi wa sahbihi misbahi dholam, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini minal ibtida'i wal hitab. Ashhadu an la ilaha illallah dzul jalali wal ikram wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsu ilal insi wal jan. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatil Qur'an, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Al-ayah walidalik bismillahirrahmanirrahim, nisa'ukum harsulakum fa'tu harsakum anasitum wa qadamu li anfusikum wattaqullah wa'lamu annakum mulakuhu wa basyiril mu'minin. Al-ayah sadaqallahul adzim wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim, man ikhtaja ila nikah minar rijal wa wajada ahbata nudibalahu. Al-hadits. Wa qala nabi aidan fi haditsil ukhra, bismillahirrahmanirrahim, ya ma'sara subabi man istata'a minkumul ba'at falyatajawaz. Al-hadits. Shadaqallahul azim, shadaqallahul aliyul azim, wa balagha rasuluhu habibul karim, wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin, walhamdulillahirabbil kama qala peribahasa orang Sunda, cau galek cau nangka sarua digogodohna, bikang daek lalaki cinta sarua bogoheunana. Akur parawan zaman kiwari loba nu endung ngaji kalahayang kulit ka luar negeri, ka Saudi atawa ka Abu Dhabi digawe siang wengi ngan kanyuci aya. Kekerasan di Saudi bari ka bumi bari buuk disegi geus wani make calana begi atawa rok mini aya. Nu diomekeun pupur pipi terek ngabantu ibuna hercai, akhirna lempang ka sisi cai, ngakuna dagang sarimi jeung dagang kopi, sing horeng dagang liang. Ai blos kadinya. Sedangkan khalaqallahu azwaja, Allah parantos ngadamel nyiptakeun kana alam azwaja jangkep-jangkep. Masih wallah bahwa alam selain daripada Allah eta namina alam. Gusti Allah ngadamel kana alam dunya azwaja jeung alam langitna Gusti Allah ngadamel kana beurang jeung peutingna Gusti Allah ngadamel kana poek jeung caangna Gusti Allah ngadamel kana luhur jeung handapna Gusti Allah ngadamel kana bodas jeung hideuna Gusti Allah ngadamel kana amis jeung pahitna Gusti Allah ngadamel ka parawan jeung ka pamudana. Aya pamuda endung ngaji aya. Bapak pamuda endung ngaji kalahayang kuli ka Bekasi digawe dina konveksi aya. Teu kauji dina konveksi balik ka bumi nu diomekeun ngan catur jeung remi aya. Akhirna lempang ka sisi cai nungguan nu dagang liang. Di dinya masangkep cenah jual beli, yang jualan ada, yang beli juga begitu ada. Tapi kita berdoa kepada Allah. Bahkan tadi ditanya kusim abdi aya nu ngawalar aya, muga-muga doa urang diijabah sanes mangrupakeun doa barenang siang. Muga-muga ti ayeuna dugikeun ka painakeun sing diteu ayakeun. Amin amin ya rabbal. Hadratul kiram kakanda pengatur acara pemindah waktu garisnya ngeyeng Bapak protokol yaitu Bapak MC Master of Ceremony anu kusim abdi dihormati dihargai ditaati, urang doakeun sasarangan muga segala tujuan nasi dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Bapak alimil ulama, para hujajul qurama, para kiai, para qori, para ikhwan santri anu alhamdulillah perantos hempak berbayar di lebat MTS, dalam arti MTS teh Majelis Taklim Sementara Panggungaran hapunten bahagia kasepuhan sadayana.
Tatiasa ditataan satu persatu na ta'diman wa takriman li ilmihim wa umurihim. Anu sakaligus kusim abdi hormati muga-muga ku Gusti Allah sadayana sing ditambih-tambih kamuliaanana amin. Sareng muga-muga sing dijembarkeun rezekina anu halal pikeun ibadah amin. Sareng muga-muga sing dipaparina dipasieun keturunan putra-putri anu saleh sareng salihah amin ya rabbal. Para bapak, para ibu, para pemuda, para perawan, bapak-bapak tersayang, ibu-ibu tersanjung, perawan terkelana, pemuda terpesona anu sami hempak merbayak di area Soebil Hajat demi menghadiri resepsi walimah akdu nikah yang insya Allah ditopang oleh pengajian bukan oleh organ dan jaipongan. Mudah-mudahan makanya prosesnya itu deh. Moga-moga ku Gusti Allah anu hadiran di poek sing dipoekeun hatena amin. Anu hadiran di Caang moga-moga sing dicaangkeun hatena amin. Sakali deui moga-moga anu hadiran di poek moga-moga sing dipoekeun hatena dina jalan maksiat ka Allah Subhanahu wa taala amin. Anu hadiran di Caang moga-moga sing dicaangkeun hatena dina jalan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal. Teristimewa sekali Soebil Hajat sekeluarga itu Bapak Juanda beserta Ibu Juanda, Kak Juanda sareng Teh Juanda, Mang Juanda sareng Bi Juanda. Ya atuh pan bikang mah kumaha laki bener teh. Urang contohkeun heula hiji awewe gaduh masalah laki bener teh. Urang contohkeun heula hiji awewe gaduh caroge ka bupati pan eta istrina sebut Bu Bupati leres. Bener. Betul. Upami carogena camat istrina sebut Bu Camat bener. Upami carogena dokter sanos istrina kara nyuntik sok disebut Bu Dokter. Upami carogena lurah sok disebut Bu Lurah leres. Upami carogena kiai menimak istilah sebut Bu Nyai. Upami carogena RT istilah sebut Bu RT. Upami carogena tukang urut sekali lagi saya will aja saya keluarga yaitu Bapak Juanda anu ngayatkeun wasilah urang bisa bertatap muka bertepang wajah bersilaturahmi dina raraga ngawinkeun anakna anu alhamdulillah perantos korban harta korban tenaga korban pamikiran babara poe tepati mirasa dahar babara penting teu berasare kumikiran rek ngahajatkeun pun anak moga-moga ku Gusti Allah sakecak lakesang sarenghabna amakan salengkana sampean sainan panangan moga dijadikeun sebagai amal ibadah amin ya rabbal. Oke tilap ke para petugas hajat mulai angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara, angkatan darat gelandang tengah, angkatan laut nu harjai, angkatan udara nu aya di para pokoknya terpilih kasih kerok batok keberat kuda cabut jernih gunting pitah rusul kompet daun anu nuju istirahat, nuju ngopi, nuju ngarokok, nuju diuk, nuju ngarapang, nuju nangkarak, anu hiji ngarapang, hiji nangkarak. Nanti masa ya ngomong dong nanya. Harus sekaligus Gusti margi hormati moga-moga ku Gusti Allah sini pasien kemuliaan amin. Oke tilap ke Bapak Al-Mufadol menawi ayah yaitu Bapak Lurah. Oke Wak Lurah segenap lapisan tokoh masyarakat kampung naon ieu tujuanna ieu? Kampung Trimulyo. Sadayana segenap lapisan tokoh masyarakat Kampung Trimulyo, para aparatur pemerintah tim militer sipil maupun militer, RT RK Hansip Wanda Cacah bocah pemudi-pemuda harapan bangsa rangda janda perawan duda dari tingkat anak-anak sampai tingkat nenek-nenek anu sakaligus kusim abdi hormati moga-moga ku Gusti Allah sing dimuliakeun amin ya rabbal. Kasuksesan, kajembaran, kebahagiaan, kedurgaan, kegembiraan, barokah, selamat, ridha Allah dunia akhirat muka limpahkan wabil khusus kasohibil hajat amin. Umumna kasadaya masyarakat amin. Tahilap ka para pejabat amin. Upami para bapak, para ibu, para pemuda, para perawan, bapak-bapak, ibu-ibu, abah kolot, jeung ambuk anak cikal, jeung anak bungsu tadek sarolat, moga-moga sing daek ngodoan jeung daek tobat amin. Lamun aya keneh manusia hirup dalam jasa satang karaking jagat satang kubing langit wani ninggalkeun kana salat kari-kari tadek ngodoan jeung tadek tobat yakin ku Allah bakal dilaknat, bakal disebat ku malaikat, bakal dihewaan masyarakat. Benar ibu bapak nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sapantasna urang sadaya ngucapkeun kalimat tahmid sebagai tanda syukur ke Allah Subhanahu wa taala yakni alhamdulillahirabbil alamin, bahwa urang sadaya tiasa riung mungpulung bongkok karyok tepung lauk amprok jonghong dina raga menghadiri resepsi walimah akdu nikah anu alhamdulillah topang ku pengajian sanes ku organ sareng ku jaipongan. Urang tiasa kumpul, mudah-mudahan kumpul nak urang sanes ngajadikeun saksi tiasa kumpul dijaga di negeri akhirat amin ya rabbal. Pertama-tama dan yang paling utama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa. Sholawat teriring salam semoga tercurah limpahkan kepada junjungan kita ya Abdalul Makhlukat Abdalul Mawjudat, Rasul tercinta, Presiden sedunia, revolusioner Islam,
ialah habibana wa nabiyana sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa pula kepada keluarganya, sahabatnya dan tabiinnya, umumnya kepada kita sekalian sebagai umatnya yang menanti kepada syafaatnya. Semoga kita di malam hari ini wasilah kita bisa berkumpul di tempatnya Bapak Syaibil Hajat. Semoga perkumpulan kita senantiasa mengundang terhadap rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal hadirin kaum muslimin, hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Sim abdi bungah amar yuta kagiri-giri bahwa perbandingan kabunghan sim abdi hese ngabandingkeunana gunung karang gede, bahkan gunung-gunung anu lain oge galede. Tapi lamun dibandingkeun jeung kabunga sim abdi gede keneh kabunga sim abdi. Naon margina alhamdulillah dina weung ieu sim abdi tiasa diumung pulung bongkok karanyok tempung lauk amprok jonghok sareng kasepuhan sareng sadayana masyarakat di dieu lewat silaturahmi menghadiri resepsi walimah akdu nikah. Alhamdulillah sim abdi seala kadar mengisi kana kekosongan waktu ngaji ngaranna dihadiranana ku jalma-jalma anu hariru. Nu maot mah teu aya bener teu sugan urang tengah ngaji cunihil bae nu maot teu aya. Alhamdulillah sareng ade si abdi mah janji Bapak sareng sasaha oge ieu Bapak Juanda sasasi parantos kalangkung ngebel ka sim abdi bahasana kieu di cenah wayahna pambabaturan ieu ti leuletik di cenah wayahna engke dina tanggal sakitu malam eta kumaha ge kudu hadir di nuk abdi. Maksud cenah direk naon rek ngawinkeun pun anak toy wayahna kumaneh kumaha ge kudu ngaji. Abdi jawaban dua Bapak hiji nu penting abdi cager, anu kadua nu penting abdi sempat insyaallah ulah ka Lampung abdi datang ngan syarat terus terang ka Juanda di mana kula ngaji wayahna kitu. Maksud naksi mah di ngomongna kitu ngan wayahna syaratna ka Juanda di mana kala abdi ngaji wayahna dihadiranana hayang kuno harirup endung kuno parae. Lantaran abdi mah terus terang we pang teu sanggup-sanggupan eta ngaji dihadiran kuno parae teu sanggup kula beneran. Naon kitu napan aya 4 perkara abah, aya 4 perkara bapak, aya 4 perkara ibu. Naon maksudna anu teu berfungsi di mana kala dilaksanakeun. Yang pertama memberikan makan kepada orang yang sudah kenyang, meredahar kanu seubeuh, anu kadua mapatahan kanu hees, anu katilu ngahudangkeun kanu maot, anu kaopat marawanan kuno peluh. Eta teu berguna eta. Bener teu? Geus kuena tina harup ieu urang ngadoa ka Gusti Allah. Mudah-mudahan doa urang diijabah sanes mangrupakeun doa barenang siang. Intina mudah-mudahan tina harup ieu urang kabehan ku Gusti Allah muga-muga sing diparanjangkeun umur anu barokah amin. Dicebarkeun rezeki anu halal pikeun ibadah amin. Sareng urang kabehan muga-muga sing enggal aya nasib ngalaksanakeun munggah haji ka Makkah amin. Bisa ngalaksanakeun wukuf di padang Arafah amin. Bisa ngalaksanakeun tawaf ifadah mengelilingi Ka'bah amin. Sareng muga-muga sing bisa arba'in jeung jarah ka Nabi ka Madinah amin. Daratangna sing kabareuli sawah amin. Kajarieun imah megah amin. Kabareuli mobil mewah amin. Istri-istrina muga-muga bapak-bapak sing tararambah. Alhamdulillah. Ibu-ibu aya teh aya ibu-ibu. Ibu-ibu mah lamun ngadenge bapak-bapak didoakan istri tambah eta halis laju kerung bae doang teu setuju. Dengan mau diaminan ce. Sawangsulan deui burung ibu muga-muga bapak-bapakna istri-istri sing tararambah solihah. Amin. Ya Rabbal. Ari ibu-ibuna coba ditanya Gusti Abdi dijawab ibu ari ibu-ibuna tos sarolihah tacan ibu? Jawab ibu coba geus sarolihah ta teu can? Teu can. Ari ngomong teu can solihah ari diduakeun ku salakindung teu can kaharti. Nyaho ibu kana istri solihah nyaho. Bejakeun ta ulah. Ciri istri solihah menurut dohir aya 5. Hiji rajin make pupur, 2 rajin nyapuan dapur, 3 rajin nyayur, 4 rajin moekeun kasur, sangkan salaki mirasa tidur, anu kalima rajin nawarkeun jubur. Aku mah marana sing eta nawarkeun kitu eta termasuk ciri solihah lantaran pan lain saeutik eta bikang berbahasa 2 tergantung cuaca. Lamun cuaca hujan bahasana tiris, lamun halodo bahasana eueuh cai, pan eueuh enakna eta lakon. Bener teu? Soal nu kitu di aya.
Selanjutnya salajengna ibu sadaya sadayana sim abdi ngalumangsungkeun kana pun rupa langkung ti payun boh pilih emang pasti ureyan kata omongan sim abdi mungkin serkeneh anu salah daripada anu leres lewat bahasa pemuda tema selembut apapun angin berhembus pasti akan menebarkan debu seputih apapun baju tak ada yang tanpa noda selincah apapun tupai meloncat pasti ada jatuhnya begitupun sehebat apapun manusia berbicara pasti ada salahnya maka karena itu bil khusus kepada dewan guru umumna kasadayana pokok pertama anu ngopingkeun kana alunan suanten sim abdi mudah-mudahan sadayana sing tiasa ngaguturkeun sagara hampura ka sim abdi anu kadua kalina manawi cik basa sepuh teh malet tah tetulangan biru tadi wengku nyarios kacuang-cuang bilih anu kabentur-tur kabentar-tar kabentrok momok katajong dada karupak iga kacolok mata heherang nakala ketekelek kasingkur cawer katoker jang-jang muga-muga sawang sulan deui sadayana sing tiasa ngaguturkeun sagara hampura ka sim abdi. Oke salajengna urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan doa urang diijabah sanaos mangrupakeun doa beranang siang urang doakeun sahibil hajat anu alhamdulillah korban harta korban tenaga korban pamikiran muga-muga ku Gusti Allah sing diparanjangkeun umurna kalian umur anu barokah amin kedua mempelai muga-muga ku Gusti Allah hiji sing dipanjangkeun umurna amin lewat bahasa Jawa muga-muga sing dawa-dawa umure amin sing dawa-dawa jodone amin sing akeh rezekine sing adoh belaine amin ya robbal dijadikan rumah tangga anu romantis harmonis samawah sakinah mawadah warohmah amin ya robbal lantaran kedua insan melaksanakan akad nikah bukan karena paksa itu pilihan masing-masing naon margina ababasa lainna pantun mengatakan kasawah naik kareta disupiran ku masimis nikah modalna cinta jeung agama insyaallah rumah tangga bakal harmonis kasawah naik kareta di supiran kumasimis nikah modalna cinta jeung agama insyaallah tunggal isuk mandi kulimis salajengna ieu sadaya insyaallah saeutik sadayana sim abdi ngalumangsungkeun kana pun rupa sim abdi insyaallah bade ngomentarkeun moal lepas tina tilu perkara diawali abdi teh hiji perkenalan anu kadua silaturahmi sareng idkhalus surur anu katilu insyaallah abdi bade ngaji naon margina ababasa dayana sim abdi ngabahasakeun perkenalan lantaran pepatah mengatakan tak sayang makanya tak kenal bising cik para bapak, para ibu, para pemuda, para parawan lain dak kena teh jelema anu kasep jangkung leutik eta saha bising kitu kula mah hebat sakieu mah sedang gula mah beneran meujeuhna terus terang bae lamun dipoto ti hareup moal beungetan kula mah bising kitu eta pan sakieu mah potongan sedang lantaran teu can aya ataupun belum ada dari pihak ibu-ibu dari pihak bapak-bapak suganda eta si Andi kaset amat teu can aya nu ngomong kitu ka kula teh atawa sabalikna lain dak si Andi goreng amat teu can aya nu ngomong itu berarti seneng sakieu mah hari asal abdi bapak di kampung Saronge desa Cipeundeuy kecamatan Malimping Kabupaten Lebak Provinsi Banten warga Indonesia jadi sahabat anu kapalin itu abdi ngahaturan mangga mampir sim abdi tah didinya di pinggir jalan di kampung Saronge aya bangunan panjang jandela seueur pantona seueur eureun didinya tah eta moal salah eta sakolahan di sekolahan kira-kira 100 meter nembe didinya aya saung kasebutna RSSS rumah saya sangat sederhana sekali tadinya mampir bedinya anu kadua sih udah sejak silaturahmi pangnampikeun silaturahmi sing dikurang di sadayana muga-muga ngajadikeun saksi sesuai jeung hadis teh muga-muga silaturahmi urang ku Gusti Allah hiji sing dipanjangkeun umur anu barokah amin anu kadua sing diberikan yang milik rezeki amin anu katilu muga-muga urang kabeh lewat silaturahmi sing dijauhkeun tina pancabalai ditolak tina segi pancabalai balai dunia sareng balai akhirat amin ya robbal sarana si madi idkhalus surur ieu kajuanda sakieu lah mungguna mah teman terdekat baheula lah tukang siling sepak tukang siling titah jeung Mang Juanda baheula jadi abdi ieu kajuanda ngan sakieu mampuna naik mawa kalapa di Lampung ngabadeg galapa naik mawa beas akhirnya kitu deui beas loba di dieu bari dituna eueuh jadi ieu mah sakieu kajuanda ieu ngan wae sing pada ngarti bae beneran ieu pamajikan bisaan ilu bae beneran ilu ka dieu wayang nyaho cenah ka dieu ka Lampung hayang halaman buat kapal tadina mah abdi khawatir beneran sieun ti dieu kajuanda kurang pati ngarti lantaran tapi banyakikeun beneran
lain ku pada eta ngomong kiai ngomong menunggu itu lain ngan pipanyakit naon margina bah misal contoh kalau seandainya al mukarrom kiai habis ceramah tidak bawa apa-apa henteu mawana naon tinu hajat eta khawatir dari gama cik majikan lain ieu salah kiai na cuan-cuan tinu ngora tak kitu eta. Jadi terus terang baik kula mah terus terang baik kasasa ge daripada kula pasea jeung pamajikan mending jeung sahibul hajat kula mah paseana. Anu katilu abdi bade ngaji Bapak. Ari ngaji kumaha abdi bae. Beneran kumaha abdi bae ngajina jeung da dieu bahasana ieu bahasa campuran bae namanya, campuran bae ieu mah. Beneran naon margina di dieu ge si abdi mawa bahasa Sunda urang dieu leuwih ngarti Sunda bener teu? Bahasa Indonesia nya kitu da soal kula mah siap bae bahasa mah. Bahasa Inggris bisa, Jerman orang Jerman bisa, Hongkong orang Hongkong bisa, bahkan bahasa Inggris ulah bahasa na kuncina si mani boga. Bener, kuncina boga. Ieu soal ngaji bah mengingat kana urusan ganjaran heula ieu ngaji. Eta ngaji luar biasa ganjaran margina ababa sadayana ke ulah bakal dipikir antara maudhu jeung sahihna ieu hadisna sok dibacakeun ku ibu sebelum pelaksana pengajian. Sok dibacakan kumurang kali sebelum melaksanakan sembahyang berjamaah 5 waktu. Bahasana kieu manin taqala liya ta'allamal ilma gufira lahu qabla ayah tua lamun dikodok-kodok jerona eta hadis namanya bapak-bapak nyandak sorban rek angkat ngaji eta dosa geus murah dihampura ku Allah Subhanahu. Luar biasa. Ibu-ibu rek angkat ngaji namanya mulaskeun hideung kana halis nu bodas kana pipi nu beureum kana bibir rek angkat ngaji eta dosa geus murah dihampura ku Allah Subhanahu. Ibu-ibu na sok karaji tara osok ibu coba waler ibu sing jujur ibu-ibu sok karaji tara saminggona ibu sabaraha wangsulan ngajina emang lamun nanya ibu-ibu bapak-bapak teh jawaban kompak ibu-ibu mah di mana-mana ke beneran bisa ngelehkeun bapak-bapak jeung rajin ibu-ibu mangajina mana rajina subuh kene geus mandi terus dangdos rek angkat ngaos kasalaki wawartos bari menta artos moal ilu ngoyos lempang ka pangajian datang ka pengajian eueuh nya nu diundang mun teu tihang juru teh kunaon we memeh lempang ngomong ka salaki kak naon abdi rek ngaos heeh mangga rek ngaos mah abdi nyicip naon eneh hees keneh teuy lamun nyaring pandian mun hayang dahar huapan mun ngising isangan dan udah eta bika ngaji nah eta ngaji kitu menang ganjaran teh bika atung ke ibu lagi ngomong moal bah lamun bahasa moal itu putus harapan jangan dulu putus harapan dong eta ngaji datang ke pengajian kiai berkomentar kapan ngomong ke nyusul kadinya sapotong jaku getrek nyokana getreknya haliwu ontep segala diobrolkeun doang di pasar bae terjualan. Salaki kiai berkomentar bahwa memeh ngalaudu sunah nyusul. Kadangnya kuku maneh nyusul doang. Arna leungit. Balik ka imah bebeja ka salaki ka naon? Horenganan mah eta kiai ngomongkeun, cik kiai memeh ngalaudu ge ka cenah sunah nyusul. Atuh ngaginjol bae salaki nyusul. Beneran lamun ditanya dina saking kitu mah ibu-ibu mah kompak eta kana ngaji mah luar biasa kompak sagala-galana beda jeung bapak-bapak lamun bapak-bapak mah baik pengajian desa maupun pengajian RT-an gempling bapak mah rarepeh be bapak-bapak mah horengan mah kupu untir ramat lancah dina kelor sugantah ngadungkuk mikir horeng ngacah bari molor bapak-bapak eta ngajina kararitu hiji eta bapak anu kadua di mana kala jalma maut di waktu ngaji, di mana kala jalma maut di tempat ilmu, jaminan ti Gusti Allah mata sahida maut sahid alhamdulillah garati neangan sakaratul geus lamun aya di dieu jalma anu ngabogaan penyakit encok geus sebatu-batu jadi cangkeng jadi sirang jadi hulu jadi huntut jadi mata sisul 7 timbarapan perwati 7 balik penyakit batin sirip-sirip jenak haok gaplok sebok huntu batur kabeh gaplok bawa ka di kana ngaji lain dagang obat kula mah naon margina bah mah geus kronis hasepi obateunana gotong ku anak gotong ku minantu gotong ku icu sugan datang ka pengajian titis tulis diajali titis tulis bagja cilaka datang ti Gusti Allah dipungut kudu kawasa kagalis kulapan innalillahi wa inna ilaihi
mata sahida maut na maut saya hese nya ngasakar teh geus kitu kuari mah boga abah boga emak punya bapak punya ibu lagi sakit bawa ke tempat ilmu sugan datang ka dieu pae kumaha cik anak jeung minangtu menang tibirat nama aing ngagogotong datang ka dieu teh pae togarkeun tah modal sakali. Nu kadua penyakit batin sirik-sirik kelihatan sampaikan kaliku bah Allahu Akbar tabarakallah Allah fi ubareunana lamun lain ku ngaji sedangkan penyakit batin ulah-ulah di padagang ulah-ulah di ojek ulah-ulah di supir ulah-ulah di pejabat bahkan di kiai jeung santri deh penyakit mu teh mah daekeun bae apa bahasa ya benar terus di ngaji terus insyaallah Bapak ngaji urang samenangna naon margina abdi mah sementara ayeuna emang teu ada fokus ya kan ngaji fokusna pemikiran balik bae ulah mah Abah haji ge tadi geus moe kasih mampi di ulah kebal-kebal naon kurang pernah balik heuh cik ulah kitu nama aing ngaji bah abdi moal lepas tina 3 perkara naon margina eta 3 perkara lamun dikotek rak loba beneran mana lobana 3 perkara ciri jelema baleng aya 3 ciri jelema geus kolot aya 3 ciri jelema normal aya 3 jalma nu bakal asup neraka aya 3 jalma nu ditolak doa aya 3 jalma anu dijabah doa aya 3 bahkan anu hampir hilang dalam diri umat Islam ge aya 3 ibadah aya 3 jeung nadi anu perlu kurang diikuti anu perlu kurang diperingati perkara 17 eta aya 3 yang pertama 17 rakaat salat 5 waktu yang kedua 17 Ramadan ada nuzul Quran yang ketiga ada 17 Agustus memperingati hari proklamasi kemerdekaan Republik bener teh kembali abah sadayana karena urusan jeri jelema balik bahwa ayat 3 itu mau dikomentar jangankan orang yang sudah tua bahkan anak-anak sudah tahu semua geus nyaho kabeh teh mun bahwa ciri jelema balik ayat 3 ciri jelema geus kolot ayat 3 mana jelema ciri jelema geus kolot ayat 3 hiji kulit pengker jadi peot 2 waos beres jadi ompong 3 kulit hideung rambut hideung jadi bodas tah eta kolot ngaranna bener teh selanjutnya anu 3 perkara abah sadayana mana ciri jelema normal ayat 3 mana ciri jelema normal ayat 3 lamun panggih jeung jelema geus kolot aki-aki atawa nini giginya sudah ompong kayak tihan kiper yang satu juga sudah unger hate cerik mun boga mah hayang mere naon sebab lantaran inget ka indung atawa bapak ka eta normal ngaranna anu kadua ciri jelema normal lamun panggih jeung budak leutik bocah lanang maupun bocah wedon hate cerik lamun boga mah hayang mere naon sebab lantaran inget ka salah satu anak atawa incu tah eta normal ngaranna anu katilu ciri jalma normal lamun panggih jeung bikang geulis poho ka pamajikan kumaneh tah eta normal ngaranna bener kan teh anu selanjutna abah sadayana anu 3 perkara teh naon bahwa ibadah ge sarua ayat 3 mana ibadah ayat 3 hiji aya ibadah nyeri anu kadua aya ibadah ripuh anu katilu aya ibadah ngeunah kayak urang sugan kaguar sedikit Pak anu kahiji ibadah nyeri seperti mana diperintah ku hukum bahwa alif tabi millata Ibrahim hanifah adalah sundatan eta disunatan nyeri Pak disundat itu sakit luar biasa bahkan saya juga saking sakitnya disundat teu hayang disunatan deui tersanggup pulang di sunatan dari beneran saking pun nyerina tadi sunatan nyeri tadi sunatan beneran tersanggup pulang sunatan dari kulama perbandingan kalau ibu-ibu itu melahirkan eta ngalahirkan nyeri luar biasa bener deh 3 poe geus nyeri beuteung ieu kang rek ngalahirkeun paraji geus aya mertua geus aya indung bapak geus kumpul bener teh mulai heujeunang pertama cik awewe nu rek ngalahirkeun cek para dina kamar salakina aya cenah mah eta salakina kieu benanggeuykeun awak kana pantos sapali bari mautan rokok jambu geus teu rasa da pamajikan rek ngalahirkeun bener teh bukan berarti di mana kala pamajikan ninggal atawa paeh atawa mati sieun teu meunang gantina lain kadina ieu ngeun di mana kala pamajikan rek ngalahirkeun bingung tah salakina luar biasa salakina kieu ngaheujeun sakali
cik pamajikan telok naon mana salah kena gerak dia ayo nama gerak dia iya pamajikan anjeun ayeuna geus heuheueunan rek ngalahirkeun heugeura deketan ku anjeun tiup mun beunana sok aya di dieu di mana kalau pamajikan rek ngalahirkeun salah kena sok nyuk mun-munan aya teuing laksanakeun bae hitung-hitung ngabungah pamajikan kitab nama kula teu can manggih teu can di mana kalau pamajikan heuheueunan rek ngalahirkeun aya katerangan supaya salakina nyuk embun-bunan teu can manggih kula katerangan nama ngeun los teuing laksanakeun bae hitung-hitung ngabungah pamajikan. Ingat di waktu senang, waktu pedih juga harus ikut. Gitu guru nama. Pemajikan ngaheujeun. Salaki salah pemajikan ngaheujeun, salaki ngaheujeun ari ngalahir heula salaki. Bebeja ka para haji emak-emak atau ibu bidan, saya mau ke toilet dulu ya. Ya silahkan. Lempang ka toilet. Di toilet keneh pemajikan ngaheujeun deui. Cik nih para ji gelis burung heran sih inget kapuji muji gelis kata muji meni salah assalamualaikum lanjut cik para ji waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh nah hujan saya borok kosot orok lahir ka alam dunya cik para ji dah mana salakina ieu mah di toilet kena can kaburu wisang salakina umpat ku gang angin datang aja cik Pak Haji cu kasep emak enggal kene tos ngaos jeung Ustad Doni berkomentar di mana kala orok lahir ka alam dunya cik kiai ge sunah di adanan ceurik belah kenca sunah di komatan ceurik belah katuhu punten sunah di adanan ceurik belah katuhu sunah di komatan ceurik belah kenca ye anak anjeun geus lahir ka alam dunya mangga adanan ceurik belah katuhu komatan ceurik belah kenca adan bapana meuni salah cik bapana Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar cik ni para juna kayak malam barang deh cak kembali kutang-kutang aja tapi ulah kecewa ibu anu ngalahirkeun margina fa idza wada'at hamlaha kharajat min dunubiha kayauma waladat hakumuha ulah kecewa di mana kala awewe ngalahirkeun kanu janten hamilna kanu janten bayi anu aya di rahim manehna bakal diluarkeun seluruh dosana ku Gusti Allah lir ibarat orok anu lahir tina rahim ibuna dina wajah sabah gaya dosaan tapi lamun diperbandingkeun antara nyerina antara disunat jeung ngalahirkeun lamun cik kula mah nyerikeun disunatan beneran kula mah saking punya sunatan teu sanggup sunatan deui teu sanggup kalau sunatan deui di ditu bah budak sunat aya eta budak sunat geus gede sekitar umur 8 tahun eta budak sunat ditegeran ku lobaan serak beli cekak eta budak sunat ngamuk ngeun bapana eueuh ngerembe di jero imah ta bapana pan kieu eta bapa di manakala anak disunatan neuleuh getih asa diraheutan ku kumaneh komo lamun ka pondong kubur asa dipaehan ku kumaneh bingung ka bapana anak rek disunatan bener teu hanya bisa ngintip ya mukakeun horde ieu anak geus ceurik hoang-hoang diteguran ku lobaan barang ngamuk keterlaluan ya anak mah teu karebahan kang lumpat barang lumpat kaburuan imah cik batur teh oh udah sunat lumpat bapana nonjol ti jero imah nyol bae kieu bener aya lumpat kaburuan ditewak ku serak ku bapana sedangkeun ieu bapana ngeun make samping mungkul jeung kaos oblong langsung bae ku bapana ditangkep serak bae kieu dilahun langsung ku bapana disunatan pak punten lain ku mantri ku bengkong nyaho bengkong urang kieu eta bengkongna geus kolot bah iya mik dibikeun ku kieu sepuh ka kieu muda kieu sepungan kieu beh ya nabi salam alaika bengkong salah mulat mukakeun sugan teh mau mukakeun samping budak sunat hoream mukakeun samping bapana pan ku bengkong mah sok mangga ditonjok begitu jos ku bengkong bapana kunculik cerik kata bapaknya cerik bapak itu jika disepuh sing sabar sing ingat ya karena si kemaidah aku gitu ya iya nabi
salam alaika ieu getigus umrah amreh ceurik ka bapana nu diburian bapana ilu ceurik cik eta nu diburi bapana ceurik nu diburi dake ilu sedih burunganan tak eta nyeri di sunatan bah luar biasa sampaikan kalorinya salah sasaran horengan sugan teh mah budak sunat nu dikeureut horeng bapana kumaha geus kitu eta bapana turun tina kursi leumpang ugang aging budak sunat mah elehem budak sunat temaido cenah ku kitu nama temaido tak eta nyerikeun di sunatan dibanding jeung ngalahirkeun naon saurna sim abdi mah saking punyana tadi sunatan teu sanggup sunatan deui eta cenah bika ngaku-ngaku ngalahirkeun nyeri bohong survei membuktikan bener teh eta bika nu diomong ngaku-ngaku ngalahirkeun nyeri tapi ternyata ngalahirkeun deui perilaku lamun nyeri oke bener teh hiji tak adalah ibadah nyeri aya deui ibadah ripuh. Mana ibadah ripuh ibu bapak saya seperti kan pelaksana mau ngahaji eta ibadah ripuh luar biasa ngalaksanakan tawaf ifadah jumratul aqabah wukuf di arafah ripuh luar biasa ngeser ngajian ulah geus ngalaksanakeun mau ngahaji kakarak hayang boga ongkosna wungkul eta geus karasa ripuh. Orang Jawa mengatakan kalau seandainya pengen cepat-cepat naik haji dolwah ngedol kebong ngedol sawah bener tuh ngeser ngadir melaksanakan keislaman lamun cik nafsu emang ripuh luar biasa lamun cik nafsu maripuh dikarenakan banyak mengaku orang Islam mengaku sebagai umat Rasul kadang-kadang subuh kaberangan dohor di perjalanan asar kerepotan maghrib kecapean isya kamoloran atuh bablas kabeh cik hadis Rasul man taroka salatan khamsa muta'amidan faqad kafara sing sajalma anu wani ninggalkeun ka salat 5 waktu muta'amidan ninggalna ngahaja-haja faqad kafara statusna orang kafir naudzubillah heme Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karamallahu wajhah berbicara bahwa membedakan antara Islam dengan non-Islam adalah salat di mana kalau jalma sok salat kana Islam khawatir abah lamun jalma anu tak salat komo sampai kedua ninggalkeun Jumat sagala mah sedangkan lamun jalma wani ninggalkeun Jumat sakali ninggalna teu aya udur eta wajib bayar kifarat lamun ku beas 100 meter lamun emas 4 gram setengah sakali 2 kali kali-kalikeun 3 kali tergaris orang demikian adalah orang munafik innal munafiqina fi darkil asfali minan nar bahwa sesungguhnya orang munafik sanyana jelema munafik bakal diteuneuh ku Gusti Allah dina neraka anu panghandap-handapan. Tapi kemaluan abah punten kadang-kadang hilang rasa izin coba perbandingkan bah ieu kesalahan bagi umat Islam rasa izin geus naon margina martabat sebagai tukang sinsok batur Jumat di masjid kumaha ngagembreng luar kalapa pipir masjid naon teu hal-hal emangna ge teu aya nu kitu mah teh ada sareng ieu keur percontohan unggul misalna bapak berangkat kita ke sawah berangkat kita ke kebun di sawah atau di kebun kan kita punya tempat saung cik bahasa orang Marimping mah boga saung bener teh punten bah mawa HP sot HP di saung santosna disotkeun eta HP terus ngalaksanakeun gawe nama rek ngarit kusim ngagebot rek nyalampak kusim rek tandur bener teh rek ngalektor kusim ngalektor rek naon bae berbentuk gawe nama kelila bah HP nyawara dada sambungan tengah ngalektor lamun kadenge kalektor disotkeun HP di udag bener teh tengah nyalampak disotkeun HP di udag teu kaburu bari jeung piduiteun tarang jadi sasaran bener keur naon bae abah salah HP lamun kadenge otomatis disotkeun heula HP udah coba perbandingkan kita kembali kepada Allah aya kumandang ada di masjid Allahu akbar Allahu akbar nu ngalektor jojo ngalek kitu tadi akur keur coba anu nyalampak jojo nyala anu ngarit pare jojo ngarit ieu kemaluan geus ilang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibunya gitu deh kadang-kadang kemaluan sudah hilang kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana punten ki juanda hajat apa di urang sok sakampung masuk ngalayat bener teh sok diondang kuno hajat ngalayat kanu hajat geus biasa kaprah di Marimping bah mawa rantang atawa mawa kercen kadang-kadang kesalahan luar biasa rasa malu geus eueuh ka Allah Subhanahu wa taala ai rantang jeung kercen ditiuman ai nu nyengging tuturun ulah
aya di dinu itu aya segala aya di dieu. Ya Allah ya Rabbi, ieu kesalahan Allah kiwari coba pendidikan anak usia dini bener teu? Di mana-mana aya eta pendidikan anak usia dini. Insyaallah tabarakallah ieu kesalahan pikeun urang sadayana. Pendidikan anak usia dini jam genep ieu anak geus dipandian. Sanggeusna dipandian terus diwedakan. Sanggeusna diwedakan di salinan, beres di salinan dijayak ku mamahna, bener teu? Sanggeusna dijayak ku mamahna lempang ka sakola, datang ka sakola anak jajan 20.000, mamahna mah 50.000. Bener. Mamahna henteu balik nungguan anak sanungtung anak teu can kaluar sakola, bener. Coba perbandingkeun kana ngaji aya eueuh nu kitu aya. Ieu kesalahan umat Islam. Ya Allah ya Rabbi tabaraka. Anak rek sakola abah-abah sadayana teu geura balik ini urang ngajendog di dinya nungguan anak sanungtung anak teh dikeluarkeun ku guru, tapi kana ngaji kadang-kadang guru ngaji eueuh nu aya keneh anu teu kapasrahan ku indung bapana atuh rek di mana enak coba. Aya di dinya kitu aya. Buah-buah mah bah ieu ka anak oge lamun kana ngaji seperti kitu mah buah-buah mah teh eta kana ngaji. Ya Allah ya Rabbi tabarakallah. Jeung nagari kesalahan umat Islam Allah ya Allah ya Rabbi perkara tahun baru bae coba ge. Kamari anyar keneh ieu bahkan kiwari masih Muharram keneh ya Muharram ayeuna ya. 1 Muharram 1442 Hijriah. Teu aya jelema nu yasinah, teu aya jelema nu istighosah. Teuseun coba perbandingkeun tahun baru Masehi abah seperti kumaha. Insyaallah pemuda ugal-ugalan. Luar biasa. Bahkan jam 12 peuting peniupan trompet. Eta peniupan trompet ulah rosak teh bisi nyambung ka Israfil doang. Coba lamun nyambung ka Israfil teh kumaha? Sedangkan gunung-gunung sagala acak-acakan kabur lamun ku Israfil geus ditiup mah. Rek kumaha nyinggahanana coba ge. Ieu mah trompet ditiupan jam 12 peuting lamun nyambung ka Israfil, sedangkan eta Israfil kibawi eta pipi geus kembung bahaya geura niupkeun kana eta semprong. Sedangkan eta semprong anu ditiup ku Israfil kagedeanana duaeun alam dunia. Keimanan kuatkeun abah ulah di pikiran lain dak sagede kumaha eta bibir nu niup. Ulah di pikiran eta mah. Atuh heueuh semprong anu ditiup ku malaikat Israfil kagedeanana duaeun alam dunia, tapi ulah dipikiran sagede kumaha eta bibir nu niupna. Doang Raja Fir'aun eta Raja Fir'aun abah-abah sadayana sakali dahar beak sapi hiji sakali dahar, sedangkan nyisingna satahun sakali ulah dipikiran sagede kumaha eta dumpukan tai. Raja Fir'aun gitu ya nyising setahun sekali dahar beak sapi hiji aduh kitu mah sagede kumaha teh bukan podol. Apa sadaya? Iya ibadah niku apa sadaya? Cenah di alhamdulillah ibadah ya Allah ya Rabbi tabarakallah. Subuh di awal waktu, duhur di awal waktu, salat fardu 5 waktu, puasa di bulan Ramadan, zakat tara tinggalan, nyakit urin lainnya tara tinggalan, bahkan katambahan tahajud di waktu malam, duha di siang pagi. Itu ibadah mahdoh, tapi gue mahdoh kadang acak-acakan. Kita sebagai petani ya Allah ya Rabbi kadang-kadang digawe di sawah hayang nyiksikan galengan, digawe di kebun hayang ngeser-ngeser pihareutan pancing hadis Rasul mandola maqaida sibrin minal adli tawaqahu min sabi adlina sing sajalma anu wani ngeser-ngeser pihareutan ulah pun kulegah sibrin ukuran sajengkal eta jaga bakal dikongkoyang kana kebun eta jalma 7 lapis bumi naudzubillah eme. Hasilna dibarengkeun ka anak pamajikan beda doang racun anak pamajikan naon margina man akala luqmatan min haramin layak malu latala salatu arba'ina lailah wala mustajab lahu da'watu arba'ina lailah. Sing sajalma anu wani ngakan kana barang haram ulah pun kuloba sesuap nasi setetes air ke barang haram eta bakal ngahijab bakal nolak bakal nutup karena diterima salat urang 40 dinten 40 wengi naudzubillah min kerdaek ngadoa ka Allah walam yustajab lahu da'watu arba'ina lailah doa mata teu dijawab 40 dinten 40 tapi kadang-kadang umat Islam barang hakan tadi atur halal jeung haram asa meunah dina letah asa wareg kana patuangan jengkol teu boga nu mere eueuh meuli henteu ari jengkoleun pangheulaan atuh di mana-mana
palayat holobat nahu haroman ila thayyiban halal maka teu beunang beuteung anjeun euseun ku barang anu haram balikan tah kudu haram. Tapi kadang-kadang tidak memikirkan ini punya siapa, tidak memikirkan ini hak siapa. Bila perlu garis kusarangan ayat kena umat Islam harus seperti itu. Apa bahasa ayat? Ya Allah ya Rabbi tabarakallah. Ya ibadahna ibadah ribu. Ayat dari ibadah ngeunah. Seperti mana ibadah ngeunah? Nah, seperti ini yang sekarang dirayakan adalah akad nikah, itu adalah ibadah ngeunah. Perkara anu sakit teh enahna di mana kala geus garis ku ijab jeung kabul jadi perkara halal. Apa bahasa ayat? Ngeunah nu bener deh. Eta ngadenge nikah, ngadenge kawin, ajak orang yang belum melaksanakan akad nikah sehingga pun aki-aki nu geus boga cecet lamun ngadenge kawin sing hayang deui. Bener deh. Ngan ieu bahasa mah aya tilu, aya bahasa kawin, aya bahasa nikah, aya bahasa aurus. Lamun dina motor mah itu cuman beda bodi unggul mesin sarua. Sarua tujuan mah sarua. Aya bahasa kawin dimana kala jalma geus kawin eta harga bakal naik bah. Naon marbina rakaatani min mutaakhirin khairu min sabina rakaatan min ghairi mutaakhirin. Ngalaksanakeun salat sunah 2 rakaat di jurusan jalma anu geus berkeluarga, lalaki geus boga pemajikan, awewe geus boga salaki, eta nilai kawin apa basadena bisa sampekeun 70 rakaat. Alhamdulillah. Ngalaksanakeun salat sunah 2 rakaat di jurusan jalma anu geus berkeluarga eta leuwih gede daripada ngalaksanakeun salat sunah 70 rakaat. Alhamdulillah. Komo ibu-ibu lamun diwayu, bapak-bapak lamun ngawayu, luar biasa. Lamun diwayu eta ibu-ibu salat sunah 2 rakaat bisa kali-kalikeun 140 rakaat naik mah. Bener teu? Bapak-bapaknya kitu deui lamun ngawayu eta harga bisa dinaik 2 rakaat jadi 140 rakaat. Luar biasa. Geus di mana kala jalma geus kawin eta harga bakal naik. Lamun dipikiran kana urusan kitu, ulah-ulah manusia anu ngaboga niatna dua, hiji sejak ta'abud, sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua ada sejak itba'us sunnah, sejak turut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi. Bahkan tatangkalan lamun geus dikawinkeun mahal hargana bah. Bener teu? Tatangkalan mahal hargana. Sok aya teh dina mobil sok aya tara ka dieu mobil teh apa bebet jeng albasiah sok aya di dinya binih. Wah bener deh, binih kadu, binih karet, ya bermacam-macam binih. Eta abah lamun ditangetkeun binih kadu keur teu can dikawinkeun mah keur jadah 10.000 tuh nu meuli di ditu abah sampekeun abdi naros aya nu 400.000 sagala. Naon kumaha tah harga kawin. Bener teu? Tangkal karet abah masalah kerja dak kena 2.000 perak nu meuli tapi geus dikawinkeun nembe 2 daun sampekeun 7.000 bahkan aya nu 14.000 tergantung address. Naon kumaha tah harga kawin. Bener. Tangkal sawit, tangkalnya bermacam-macam tangkal, apalagi manusia yang mau lihat dua, hiji sejak ta'abud, sejak ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua adalah sejak itba'us sunnah, sejak turut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah nikah. Itu adalah kawin. Aya deui bahasa nikah. Nikah cik santri hurufna aya 3 fil madi tina nakah, nun kaf jeung ha, nikah. Nun di mustaq lapan nikmat. Coba perhatikan bagaimanakah orang yang baru nikah, penuh dengan kenikmatan, nikmat segala galanya, diawali dengan bahasa-bahasa yang indah, bahkan kerannya kawin ayo panggilan yayang-yayangan segala. Benar tuh? Dikarenakan bahasa indah itu insya Allah menjadikan kunci kebahagiaan dalam berumah tangga. Panggilan bagaikan sebelumnya, yang lakinya panggil kepada istri yang, begitulah juga seorang istri terhadap suami yang juga ada yang panggilan beb, ada juga yang biung romo kan pasti. Bener deh, penuh dengan kenikmatan, nikmat segala-galanya. Kita bisa memperhatikan bagaimanakah orang yang baru nikah, yang lakinya mau makan ada yang nyuapin, yang lakinya mau minum ada yang nyuapin, yang lakinya lagi panasan ada yang ngipasin, yang lakinya lagi kedinginan ada yang ngipasin, pinggang sakit bah ada yang mijitin, begitupun mau tidur ada yang nemenin. Itu adalah kenikmatan orang yang baru nikah. Bener deh. Sok coba orang lain bahasa Sunda geus. Jelema anyar kawin. Luar biasa, ngarawatan tuang pemajikan ka salaki. Masyaallah tabarakallah.
ieu sangu dipangnentongkeun ku pamajikan bener teh wawasuhna aya dina bari nganggo serbet sagala cai dipangnyiccikeun ku pamajikan geus seep sangu dina piring salaki dipangnyukeun deui keur anyar kawin mah perhatikan coba baik-baik abah aya tawar seperti kieu punten menang rumah tangga genep bulan kokobok mulai leungit menang satahun bobogo kejo nyokot serangan perhatikan abah di mana dina keur waktu doang keur anyar kawin teh los teuing ya mah ya Allah ya Rabbi tabarakallah hancurkan itu kan hancur ngan awas di balik nikmat ada kepedihan yang luar biasa mana kepedihan yang luar biasa dikarenakan datanglah kewajiban suami terhadap istri bagaimana begitupun juga kewajiban seorang istri terhadap suami bagaimana beres akad nikah pan kieu bah hijab jeung qabul beres hijab qabul pada seorang mertua laki-laki bicara terhadap menantu pan eta minantu mimiti narima tugas mertua mitoha mimiti habis tugas dimana kala beres akad nikah beres hijab qabul pan eta cik mitoha ceng tengetkeun 4 perkara hiji ieu anak bapa anak abah imahan sing pageuh 2 paraban sing seubeuh 3 pakaian sing weuteuh 4 parende sing sampe kareuneuh pan kitu eta ditarima kapan ku minantu dina wajah sabana sing kitu ngan kun teu aya bisa ieu bener teu beres akad nikah panganten didieukeun bepelaminan indah luar biasa sambil dikipas-kipasin ngeunti wali mah teu make kipas manual kipas angin bener teu cala nutrum beuna kursi kieu beres dari ukina kursi panganten diturunkeun baheula sok aya rancakan diarak di belah ditu tapi baheula ieu balik wae lain baheula panganten digiring ka buah santri mun diserak-serak maca shalawat badar cik santri sholatullah salamullah diburi dupak batingkeun kaki warina ge eta pamake kitu teu leungit Pak hajat sok sapotongan ai malam kieu kiai ai dan syukur sok lain di belah dieu tapi nah bukan ini moal sedangkan eta lamun hajat seperti itu jangan mengharap akhlak dari Allah Subhanahu dengekeun ya diarap panganten kamu dupak batingkeun tawassalna bismillah santri meni serak-serak masalah badat ngen ieu si panganten geus datang deui henteu dicarikeun deui kena pelaminan kedua mempelai langsung masuk ke dalam kamar ngen salemeh asup ka kamar ieu panganten bikang sok ditincakeun heula kana kendi di belah ditu mah nyaho kendi nyaho wadah cai tina telawengkar tina taneuh teh bener maksudna kumaha horeng eta kolot mere nyaho kasa ka panganten bikang engke datang ka kamar bisi manggih ku sareubeung kendi eta ulah aneh deui kitu maksudna mah eta ulah wang nyalakeun teh eta ka kolot eta kolot mere nyaho ka panganten bikang bisi manggih ku sareubeung kendi ulah aneh deui begitu datang ka kamar awas panganten lalaki ieu dengekeun naon margina datanglah kewajiban sebelum mengadakan acara intim istri kita tanya dulu ini kewajiban suami bagaimanakah nanyanya seperti ini punten neng geus burung herang istri AA mohon kamari mah sanes istri AA tapi ayeuna neng teh geus aya cangkreman AA geus kagaris ku ijab jeung qabul AA teh sanes tercanten bapak neng kiai di dieu seueur kiai seueur ustad seueur ajengan ka kiai toni ge cakat AA sanes tercanten kumaha anu geus tos apal ka teu can jampe adusna kudu sampai ka labah dinya kudu salah kieu tah coba bapak musarot pernah teu kitu ka pamajikan pernah teu ka pamajikan seperti kitu mun sama anak negara roblok bae kudu mah kudu kitu kumaha anu geulis kitu tos apal
tadi can jampe adusna engke diwaler ku pemajikan abdi mah moal ngajak kah ngawuduk lamun daya kalapana abdi moal ngajak kah boga salaki lamun teu bisa nu kitu-kitu aja naon cukup ku jawaban kitu teu cukup coba kitu geulis apa lain ngadangu kitu kudu nama celengkeung diaoskeun ku pamajikanana bagus pan aya keneh bisin kieu niat adus teh kumaha nawaitul gusla minal kupasel atau di mana kula macam lagi kamusna nawaitul gusla minal kupasel ieu tanya gitu beres ditanya jampe adus tanyakeun deui jampe wudu beres jampe wudu jampe salatna beres jampe salatna salat heula salakina 2 rakaat usolli sunatan japapi teu bisa cenah heuh kasepuan urang masih aya keneh ieu Kiai Usri caket alhamdulillah Kiai Toni caket abah kasepuan abah kasepuan masih aya keneh teu pantes kiwari kamu ngomongkeun teu bisa beda jeung zaman baheula mah zaman baheula mah bener bapak kolat kula ge pernah ngomongkeun alhamdulillah pernah ngomongkeun kieu di cenah apa mas saking khususna baheula hayang ngejah ti jagat sarong ge kanu Syahruyani kanu pinang saking kurikuna teh ngaji baheula boga anak di balik mamahna emakna ibuna karunya kanu jadi anak anteran anak di balik bah eta biasa dikaraweuteun reureung hanjak kusieun ka Belanda baheula kitu eta maksudna kiwari mah teu pantes lamun ngomongkeun teu bisa lantaran tanya ni loba kiwari mah kitu maksudna eta biasa dikaraweuteun cenah ge bener leumpang beh maksudna nganteran anak di balik jak karunya ka anak balik di balik bener datang kajaran ditanya ke Belanda ngeun Belanda nanya na bageur cik Belanda bu sabaraha bulan reuneuh nak jawaban meuni salah saking kusieun 7 letter susah heula mah hayang aji mah aya kiwari tanyaan dia ka semua urang masih aya keneh mah luar biasa ieu teh pikeun tanyaan urang sumpingan kadinya salat heula 2 rakaat mah ngaos yasin heula sakali mah ngaos waqiah heula ngaos dahri heula nah beurang dehangna na 7 minggu teh hayang nyehona naon kitu pan ieu urang teh ngajarikeun bibit unggul sangkan hasilna endah meureun lain munasabah anakna kurang pati malakara ulah panganten aja panganten geus baru lutut oge doang-doang teu can ngaranna pasti ka bahinya mah bener teh perhatikan coba anak-anak kurang kiwari mah ya Allah ya Rabbi kadang-kadang anak lalaki anak kamuda delebuk dong kalau masa sagelap aya di dia aya buuk dong kalau pas sagelap lagi bari make anting make kongkorong leuheung mun kongkorong emas ieu mah tadi sapatu di diantinan ku batok benang ngeurik ganeng budak gagah ti ku sabaraha di lalaki haram make emas lalaki haram make emas ngeun dijual mah aya hargaan aya dari sakadu sabar hargana coba paling-paling dieu di pos kambing bari seuri ngahehe nu diome gapleh teu inget kapae parukna ku malaikat direk di teje ti jehen malaikat maling kelidanan bener sanajan boga cimande cikalong beraja mesti rempah gunung waringin sungsang bahkan dua ngurus sablon jurus kunyuk lempar buah pukulan matahari lain kelidanan tai ieu makarari beh leungeun bengkung mata tileng ieu beh sabeut ngagebukeun kelek menika dulu curek atuh tata bengan teuing cik urang mah ya kieu ge endah eta sot endah kitu ge endah sot eta mah kelek meuni kadeung lawan kurang hiji ngan ati luar mitoha liwat mitoha di gerohan bah kurang hiji lawan mitoha dieu nya kolomok mitoha mitohanya kelan dobel genap ditutup ku minat tujuh minat tuh modal dia mitoha beda-beda teh ibu bapak nu dimuliakeun kula eta nu kitu sanajan hukur ku lalagaan sanajan hukur ku RT-an hukur ku ubar kesel hukur maturan nu ronda tetap lamun memeh out teu katobatan datang ka lembah itu bakal nyusul ulah dobel genap ulah dobel 5 koper bakal nyusul koper jelema geus nyangkere poda di jero kubur nyol deh kapan koper ke koper hei koper justru gitu jadi cek dalam biasa oh pura-pura tak kenal ka gue ini kan koper ngapain sih kamu datang ke sini saya ini mau balas dendam kepada kamu dikarenakan dulu kan waktu hidup kamu di alam dunia kumane sok nyabat genain kiwari bagian aing nyabat dia sok ya umpama percantan engkal mau tipe gara ya mau tipe
Tapi doakan nih orang paling para pemuda nanti kunci gue kolot naik mau kolot nanti gue moga-moga baik para pemuda-pemuda di Gusti Allah sehingga pemuda-pemuda anu siap berjihad fisabilillah amin ya robbal. Lantaran pepatah mengatakan laisal fata mayuharibul mar'ah walakinil fata mayuharibul adawah. Tidak termasuk pemuda yang gagah, tidak termasuk pemuda yang hebat, tidak termasuk pemuda yang gentleman yang kerjanya cuma ngedeketin cewek-cewek ABG yang ada pinggir jalan, tapi walakinil fata mayuharibul adawah. Pemuda yang gagahlah, pemuda yang hebatlah adalah pemuda yang siap berjihad fisabilillah. Moga-moga pemuda-pemuda di Gusti Allah menjadikan pemuda-pemuda anu siap berjihad fisabilillah amin ya robbal. Teh burung pamuda najan tos gapleh ke bising anu gapleh kula mah tongkol bae ka bising anu gapleh terus teh burung anan ngeun ulah kahalalkeun sekali haram tetap haram ngeun wanci subuh kencang ka masjid ulah ieu di masjid aki beda sarengan di luar kabeh aki hiji teh ku kayen ka kamar mandi dia bekser nu hiji teh milangan amekan ja eungap nu hiji deui teh ku ngekeh batuk maksakeun kapan ngekel amit mantalaka syalatan hamsyah amdan muta'amidan pan geus kolot mah panyakit lindek bah bener teh B12 eta lindek kajal mah geus kolot mah nyaho B12 lumpat kana mata baor lumpat kana ceulik budeg lumpat karena irung bengek, lumpat karena sumut bawel, lumpat karena sawara balelol, lumpat karena tikoro batu kolot iya bener tuh lumpat ngahandapan karena tonggong bongkok, lumpat karena bobogaan bekser, lumpat karena jubur boson, lumpat karena kanjut burut kumaha geus kolot mah jadi gitu ya kan cek kalau udah kara kadi kitu mah kolot abdi kalau naik motor rame subuh ieu mah bikeun deui ku kolot celangkeun ku budak orang cik budak orang innalillahi pagi istri palurah ngagugahkeun palurah bapak enggal gugah tadi di masjid aya innalillahi wa inna ilaihi kaleteg urah ka masjid istri Pak RT ngagugahkeun Pak RT bapak enggal gugah tadi di masjid aya innalillahi wa inna ilaihi kakak RT umpat ke masjid samping menit pahili jeung menukmu kenapa majikan istri tokoh masyarakat ngagugahkeun tokoh masyarakat abah enggal gugah tadi di masjid meureun aya nu maot aya idali kakak cek pamuda bener aya 4 baris naik tapi ulah dipake ulah gagah bisi guru yang beriak tepung batur salat berjamaah hanteu akhirna kumaha benu kacau. Ibu bapak nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala kemarin kana sunat tanya pemajikan gelis kumaha kitu jampe wudu geus apal teh tah eta rukun takrak ketik kudu jadi salaki perlu ditanyakeun kana jadi pemajikan engke geus rukun takrak ketikna beres kakarak raketek panjeunahkeun bener teh kumaha cenah langsung raketek endah ai geus kawin mah anu teu endah mah jelema teu kawin anu raketekan kali itu nah khawatir bising gumblang gembling sayur tutut di kalapaan bising guling betul kabuk tua bapak etan khawatir mah aboga sadaya datang nanti mana pun kan dina pergaulan kadang-kadang sok coba perhatikan ya Allah ya Rabbi tabarakallah soal berpakaian baik zaman kiwari tadi teh cik si dede sudah berani pakai yungkek silek mau kamu dapat melihat kelek yang katanya mau bulu kelek heo teh jika ngagempit anak kotok hidup ya Allah ya Rabbi tiluhur geus ngahandapan ti handap geus ngaluhuran bujal nongtos da gagang sorong lamari duh kahandap nama kerok nengah pimping 10 jari di atas lutut 10 jari bawah patet kadeuleu ku santri parsantri geus sarua aya beheungan cik santri deuleu bae jahadap teh deuleu jadi sing temenak deui aya peureum teh katingali aya beunta aja dosa santri akhirna mah peureum beunta deuleu kitu heh atuh kumaha abi ke kantos punten ieu Mang Pepen baheula uleman kopi ku ka pasar Cikatomas lewat bola kopi ku hampir ka Pelabuhan Ratu abdi boro-boro ngarental mobil nyanak motor ge malinting bae abdi buat angkot naik angkot ge becalik na angkot papayunan di lemur ka abdi anu nyebut kiai bah aya teu lieu pan angkot mah beda jokna teh seperti mobil bus ari mobil bus mah pan antai-antaian ka pengker ari mobil angkot mah penumpang sareng pepundak penumpang papayun-payun bener teu lihat dia dicari pempayun Mang Pepen kieu jika nu heueuh
bahkan pakai jasa gelas seperti ini air teriak nyol deh awewe anu nganggo erok nengah pingping kadinya hate kumaha mengpengker meleng ti ilung budak ayo kanyawan oh bebas aja sama ancam baik ancam aing ge calik ari sugan abdi rek calik kagigireun koreng calik di payuneun pan eta lokasi batu he geus meuli teruskeun tah mah baheula tah mah baheula keur ngorah aing geus sekolah mah boro aing jadi iya tadi teh adalah seperti itu kadituna khawatir coba soal berpakaian insyaallah tabarakallah eta berpakaian lamun diinget-inget sing rapih keneh baheula beneran baheula mah rapih eta berpakaian bener teh luar biasa zaman Abah Haji kasepuan sanaos eta pesereun rada hese tapi rapih baheula mah emang calana bae ge bah bijil baheula calana cutbray duka tahun sabaraha buat eta kajuana calana cutbray datang aya calana cutbray eta kieu kahandapna gede kaluhurna leutik abdi ge kantos nganggo eta kana cutbray oh eta cewek-cewek nempel kayak perangko wah luar biasa zaman Arabik baheula dipakai ku parawan ku pamuda lamun dipakai ku bikang ku parawan geger saminggu mah aya bikang make cutbray eta cutbray kan kahandapna gede kahandapna leutik lamun ngaliwat kaluhurna leutik lamun ngaliwat kana tangka jengkol ngebul kol yang jengkol kasapuan ku cutbray dipakai ku nini jol gak aya laguna nini make cutbray nini make cutbray aki-aki kabitaeun tiba pamuda mah kabita kanu kitu parawan mah eueuh laguna eta cutbray ngeser ngadian leungit cutbray datang bray cut nyaho bray cut beji ngaranna kahandapna leutik kaluhurna gede eta bray cut ngaranna dipake ku pamuda ku parawan lamun modal ganti muka ngeser ngadian leungit cutbray leungit bray cut datang bray leheung ari bray mah ngalolong ieu kaluhur ti luhur kahandap gedena sarua ngeunaheun dipakena ngeunaheun dibukana bener teu kiwari lah leungit cutbray leungit bray cut leungit bray kiwari datang cut naon ari cut legging apakah cewek tidak boleh pakai legging silahkan legging pakai oleh cewek tapi luarna make landung deui ieu mah legging dipake ku bikang gedut atuh boleh dong leupeut batik leusi bener teu lain kurang nanya bener bising salah dong lainna iya bapak sadaya iya adalah nunat tina nikah tadi mustaq tina lapat nikmat awas berumah tangga ceng gelis kasep maharana deh kudu siling harga di antara suami dan istri inti nama rumah tangga harus nyontoh rumah tangga Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi kita mengaku sebagai umat Rasul bagaimanakah rumah tangga Rasul ya segerintir bae bapak sadayana ciri rumah tangga Rasul teh layak dumut to aman Rasul teh tara nyacat ngogorengkeun papaido kana papasakan beunang pamajikan ngalem nu aya bahkan Rasul kantos banget sumping duka ti mana eta Kangjeng Rasul begitu sumping ka bumi cik Kangjeng Rasul geulis hurung heran ka mun bahasa urang teh mah coba akang damelkeun kopi didamelkeun kopi kudu janten istrina Kangjeng Rasul bah punten kasalahan ngalabetan gula ari sugan tah gula labatkeun sing horeng uyah disuguhkeun ka Kangjeng Rasul mangga Kangjeng enggal leueut kopi nah dileueut ku Kangjeng Rasul punten ieu mah percontohan ukur dileueut ku Kangjeng Rasul eta kopi anu salah gulana sugan teh mah gula sing horeng uyah nah Rasul nyarios teu nyarios nanaon istrina nyarios ka Kangjeng Rasul cik istrina kumaha Kangjeng kopi karaosna nembe Rasul ngawaler cik Rasul alhamdulillah geulis karaos uyahna ge naon eta istri Rasul ngamak ka Kangjeng Rasul naon eta istri Rasul ngadat ka Rasul henteu malah nangiskah di pangkuan Rasulullah sallallahu alaihi itu adalah istri Kangjeng Rasul coba mun pamajikan urang jeung lamun urang misal datang ti mana bae tos ngantor ti sawah ti kebon tos naon bae bentukna mah misal datang ka imah ka pamajikan ngomong neng coba kakak damelkeun kopi misal didamelkeun ku pamajikan kasalahan sugan tah gula labatkeun sing horeng uyah
disuguhkeun ka salakina hop kak atau mangga kakak geura leueut kopina begitu dileueut ku salakina misal letek pancik salakina moal teu najuki bae Sarmina kali dia naon ada apa dia nanti boleh delekan moal tadi kita tak ngomong eta bener kunaon kitu kan iya kopi letek ini dia ini racun dia kayak mungkin banyak dia bina-bina teuing dia moal teh kitu barusan pan pamajikan ke naik ampere eta si pamajikan balik ke monon ge ngajampor sorangan moal teh kitu teh bener teh moal teh kitu pasea ku kitu-kitu bae ge pasea nang pasea cenah teh endah mangga silakan rek pasea bahkan pernah ada satu sahabat datang ka sana Usman eta maksudna sahabat teh sok pasea bae pasea maksudna datang ka Sayyidina Utsman nanyakeun hukum pasea begitu teu can uluk salam Sayyidina Utsman keur pasea berarti cik eta jelema teh sahabat ieu jawabanna pasea enak jeung nadi eta pasea bisa membawa sono pan eta sono aya 3 hiji di waktu pengantin baru di malam pengantin eta sono lantaran kapan tadi teh nikah nimu karasa haneut eta nikah atau nimu kahayang saduaan paling mu kahayang sono dina waktu malam pengantin hiji nu kadua tos sasabaan tak kieu nu dina Korea teh sono datang ka imah tos nyoba ieu sana ngan kula mah ieu kan ieu pan baheula geus cenah aya Pak eta pamajikan di imah ngalahirkeun cenah kesel cik salakina deuh ka kota maksudna beli gawe pan gitu cik bahasa budak kota teh mah berangkat demi kerja pulang demi cinta dihitung ku salakina akal nipas arba'ina yauman enak galib nipas arba'ina yauman jadi galibna nipas eta 40 dinten menang 40 dinten balik salakina tadinya datang maksudna sono ieu pan tos sasabaan ku ayeuna eta anak lain eta doang loba anak na teh 17 eta anak siang dan dapur plak-plek bacanya kunaon kak lo balengit kadinya burung kadeket si Aceh bongompol kadi burung kadeket kula naon lega kene sana iya sana aya deui ngomongkeun bahasa kieu tos sasabaan cik salakina akang mah ono kaene dijauh ke pemajikan beri cacadelan pemajikan lagi eneke iya sana aya deui sana tos pasea cenah tos pasea eta enak urang eta pasea ngan kitu di mana kala pasea kalau sudah punya anak demikian jadikanlah alat pemisah berantem geus eureun bersambung kayak sinetron geus eureun seketinya we lantaran aya anak jadikanlah anak demikian jadi alat pemisah lamun berantem lamun pasea aya anak eureun geus seketinya we boleh teruskeun engke geus anak eueuh kakarak lamun penasaran siap bersambung teruskeun deui atuh kitu eta aya pasea enak endah ditu ge aya nu pasea Pak eta tatangga meuni nyahoeun meh-mehan kabehan kunaon maseakeun kolambu nyaho ieu bapak kana kolambu nyaho eta kolambu dipaseakeun pan kita bisa maseakeun kolambu kieu mimitina boga anak leutik sedengkeun loba reungit lamun pake obat nyamuk bakar anak demikian takut kena dampak obat nyamuk ternyata beli kolambu pan heuh ku kitu nama eta kolambu air reungit mah aman ngeun lamun mejus kawalahan datang ke waktu peuting bae eta kolambu dipasang harees bercara mukmuk di jero kolambu bapana, putrana, mamahna datang ke tengah peuting jus pemajikan mah jus salakina goreng bahasa cik salakina ieu mah juru bedul mah jus sedangkan pan dikawak kumaha dibawana bener tak kalau diibaratkan dalam sembahyang berjamaah antara imam dan antara suami dan istri itu bagaikan imam dan makmum pan eta makmum kumaha imam benar salat subuh doa kunut ku imam dilagukeun cik imam Allahumma hdina fiman hadait mual salat jabat cik pamung diberi amin amin
awal teh kitu eta. Di luar salat ngadoa sambil berlinang air mata. Membawakan suara yang begitu sedih. Kumaha cik imam? Allahumma tawil umrana wa sahih ajrana. Pancik mamul guri. Amin. Amin. Tuh, bener enggak? Atawa cik imam adu artegeun. Prawana. Adina. Pancik mamul guri. Amin. Mau awal teh kitu eta. Eta ge cik salakina ieu mah juguru bedul mah jus kumaha cik pamajikana sugan aing mah moal kamu eta kirung anjing kesrek asea eta asea kan pejus doang anja penting di kuarinya setengah 11 kurang setik lah tadi tidak salapan ke saya. Ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ayo pas saya nana tapi ulah keterlaluan bapak saya ulah keterlaluan gitu pas saya enak tekunan nama kembali abang sadayana tadi teh aya dumutu aman rasul teh tara nyacer ngagorengkeun papaido kana masakan beunang pamajikan ngalem nu aya kumaha ngalemna pamajikan nyayur tepiran di sayur mah takoka opat bulu lumayan gedang sakasi kata bah cariang tilu goyot abah daun tangkil 4 lembar teu makena naon deui ngan dikulub doang diuyahan jeung make sasa doang sot dina meja dituruban ku saya datang kapan salakiti kebon datang salakiti sawah bari manggul suluh apa gubrang di balik panto dibukakeun terus isair diuyeup ku salaki ngomong salaki naon bangsa nok ieu geus ku ngeunah-ngeunah teuing ja kamari mah kakak dahareun teh ingat biasa tapi ieu weunang kumaneh laku kumaneh mah muka restoran oge laju bae ka majikan teh ka adu ulah diagehan ai kumunah eta di alam bumi biasa kuat di tengah kan geos ai kumunah tadi alam beneran dasar ge ciku bumi eta hirup hang di alam teh enak bari ku batur teh perluan di alam tapi bikang perlu di alam ku salakina nya kitu deui salaki ge perlu di alam ku pamajikan bener teu kitu eta salaki datang ti mana bae neng geulis awas dengekeun ti kebon ti sawah manggul suluh ngengke gubrang di balik pantok gancang buka eta pantok ngomong nu ngeunah bangsat kakak eta hulunan suluhnya gede hulunana sangarjan bisa dibeheung kucing ge nyaga raring tilumus mana kakak ngalana kajabi maka mari puntang kinten teu menang heuh kakak mah abong puturunan bedas nah juga kapan cik salaki dak jam sabaraha kuari nek kaleuhing deui maksud apa aya kuminah tadi alam Bos dulu teboga otak neng gelis awas mari ka salaki bos dulu teboga otak ya ka salaki sutak sutik salah teboga otak teh ieu otak urang oh ka salaki otak teh otak urang pokoknya salaki kumaneh kudu ingat karena nasib dong nasib kumaneh udah bukan salaki nggak otak kurang tay dina hulu atau maka salaki nggak udah boga otak nyol biasa salaki kapan igig di kebon atau sama suruh gubrang di balik panto pamajikan goreng budi dibukakan mata panto teu ngomong teh balir be bang be kajoin boga anak punya anak sekitar umur 4 tahun eta anak teh kanyaon ti ngomong tarajang berumpat suluh kata jong ku anak gubrang balabu hoang beceri ngomong pamajikan di jero eta ikan bapak dia mana dan suluh dinya kata jong bae ku anak eta boga otak teu ngeunah kata masa eta cik salakina aing dihamal dendam ieu ka pamajikan ieu salakina teu timu jawab can utrung bae kieu na kasur butut tina kasur butut boleh juga keneh teu ngeunah teu si baca-baca can lempang kana kursi butut can utrung bae nyen ide kumaha can jahang males dendam ke pamajikan aya ide neng nah coba nyen kopi gerak cara pe ke kami dijieunkeun ku pamajikan gigi gesot dina meja rada tindir ai kunantek bal nyoli be anak meta lumpat di beganya ieu meja tungtungna ka tembok keor be kopi tabur cik salah tidak kesempatan cik salah kita eta ieu anak mah dia mana kopi nya ka tembok be pada tabur nya boga otak teu ngeunah eta bahasa kana itu eta sing bisa bae laki lamun ngomong gitu mah beneran bisa bae awas bikang deui kudu sing daek ngalem kana jadi salaki
daek ngalam kumaha ngalam saeutik bae salaki daek adan di masjid celengkeun adan doh cik salakina Allahu akbar Allahu akbar beres adan beres qomat beres salat balik ke imam sambut ku pamajikan dengan senyum yang indah untuk dipandang indah untuk dipegang ulah wakang ngomong ke salaki nanya sorangan ke salaki ngomong ai kumaha perang sakali jadi ulah hamele kunaon nembe awal dari kewajikan naon abdi mah nembe ngadamu eta nu suardan sapertos kitu kunaon gitu raos kadanguna saha eta nu adan pan eta lagi asal urang kan geus ka masjid deui jago antara adan deui ai kumaha tadi alam ngerasa bener tapi lamun kieu jalan ke salakina ada Allahu Akbar ya maka percontohan unggul beres adan beres qomat beres sholat balik ke imah datang ke imah pamajikan hasil berpindah kana bibir jam motrot data habis kugula tuh jauh kojor tuh ngomong-ngomong salakina kakarak ngomong hai kumaha kunaon kakarak ngomong kak kunaon isin abi mah ulah-ulah kata-kata kakotok ke isin kunaon gitu atau eta boga saurang dong pegebol kacekek kudet ada di masjid cadu eta pemajikan salakina kudet ada deui beneran cadu eta salakina kudet ada deui di masjid sanajan leumpang ka masjid dititah ku tokoh masyarakat cendera adan teu ngarandeun awak hari pemajikan dari halam itu awas halam bae memang ada cik hukum teh endah di alam ku batur teu perlu di alam salaki ku pemajikan nama perlu di alam nya kitu di pemajikan ku salakina mah perlueun eta di alam awas intina tengekeun neng geulis awas nu hade istri teh naon suami teh naon istri ina isin ieu kupingkeun ku mikang kasalaki kudu wirang kecuali dina ranjang bari leungeun ngopepang terus kitu eta kudu isin kudu kasalaki pan eta mikang loba nu teu isin kasalaki kadang-kadang dari pun salaki majus gitu bae ngomong kasalaki teh nyangka jatuh bau pejus kitu teh bau kalau geus kitu ngomong deui bae teh nyangkanya jauh jelema salaki burung dianggap robot Allahu akbar atuh ngomong buat jelema salaki ngajogrok di dinya kudu isin kasalaki pan eta rasa isin meh-mehan kiwari eueuh pamajikan teu isin kasalaki anak teu isin ka kolot kiwari bener teu ya Allah ya Rabbi anak tau gak kaisin kakolot sifatnya kumaha bahasa kadang-kadang panggil kepada bapak bokap kepada ibu nyokap nyol bapak kolot wakap atau aja deket kaki itu ya barang tenta mereka kolot tak ukur kemampuan kolot bener gak ayo dari anu kolot tak korek luar biasa didukunkeun ku anak kolot koret didukunkeun ku anak kahayang panahang meuli motor zaman kieu geus pasti der leumpang ka badukun assalamualaikum waalaikumsalam cik badukun aya jang ieu kieu lah dipanjang-panjang abdi bakal kadinya pendek mah sumawana naon kituna abdi ngadukunkeun kolot abdi bahwa abdi hayang meuli motor dipakaina aya ngopo abdi dipakaina mah sawahna naplah mobilna raya duitna ngaleuyah kebon karetna aya kebon coklatna kitu duit segala macam ge aya bah mun koret aju cik badukun aju aceng nandai amalan gampang lah amalan mah aya meuli motor doang dengan apa amal ku acengnya tengetkeun bae dina lungguh antara sujudua aya bilangan di dinya Robin tulis sampaikeun ka geus eta 8 ayat ngeun akurkeun bilanganna unggul lain nu eta di amat naon dengan apa ya maha Scorpio pokoknya nama amalkan kuat yang gak rupa ngeun syarat amalan ti abah mah aya syarat tentang ayah bah mohon aya syarat ti abah mah pan eta syarat menjadikan karena syarat ke segala macam rek digawe bae lamun teu cukup syarat pan teu diterima bener teh ieu syarat ngeun syarat ti abah mah amalanna ulah make baju ulah make baju ulah make celana endah diamal kapan saja di mana saja bari ngising endah sih aman benar balik tos dudukun bah di jalan kene baju geus dibuka ya maha Scorpio Honda
datang ka imah calana dibuka bari ngising di toilet lah di WC. Iya mah seger kakak dipanggil ku bapana mana kadieu nah kadieu denge anak urang kunaon doang nama eta Ari Edan mah geus hayangkeun eta neng jurican kumpul akhirnya bari golikeun mah pan eta koret mapan kitu eta kadang-kadang ulah-ulah ku anak ku salangan heuh ulah-ulah ku batur ku anak heuh ulah-ulah ku anak ku salangan heuh bener teu jelema koret mah aya mah koret aya nyol pedagang layu nyol pedagang totongkol di neng mana emang kayaknya sabaraha ieu totongkol 30.000 oh lain bebeulieun oh aku bebeulieun ngomong lain bebeulieun jelema koret mapan kitu eta aya sedekah nyumbang ka masjid untung lamun teu diumumkeun ku tokoh masyarakat 20.000 jeung aya nyol anaknya hayang beli bakso semua dibelikeun dipantaukeun ka ku bapana ayo iya rasa teh mantul dibawa ka mantir 30.000 lamun bakal beli bakso gede perikopkeun eta bener teh atuh garanti teh ngalakon ieu eta kampung beka di kaditu ibu bapak sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala tak kitu pamajikan taboga kaisin ka salaki anak terbuka kaisin kakolot dia nu paling khawatir dia anak-anak zaman goribah ya urang teh kalau mengingat bahasa-bahasa orang tua seperti apa bahasa orang tua kita dulu seperti ini di akhir kemudian nanti suatu saat matahari akan terbit dari sebelah ufuk barat itu siloka tidak anggus omongan naon margina coba perhatikan dalam kehidupan seperti apa ya kiwari segala macam geus biji ti orang barat orang-orang Islam dicekok ku orang-orang barat gitu benar yang bisa menghancurkan 5 rupa teh apa salah satunya WhatsApp, YouTube, Google, Facebook, game ML itu yang sudah bisa menghancurkan generasi muda karena dia pilihan anak sesakiwan kadang-kadang lain budak mora bae aki-aki sudah punya cecek masih kikir bari modal ya Allah jangan itu Allah iya paling khawatir apa sadar zaman kiwari ya zaman kiwari terus dicekok orang-orang tadi teh orang barat yang bikin orang Islam yang hancur orang barat yang pakai orang Islam yang ngikutin seperti pakaian ya Allah sudah berpakaian ala barat-baratan cewek orang sini seperti apa ya Allah ya Rabbi tabarakallah ibu bapak nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala maka karena eta intina urang doakeun kedua mempelai ku Gusti Allah muga-muga hiji sing diparanjangkeun umurna amin diparanjangkeun jodohna amin dipasieun keturunan anu saleh sareng sholihah amin sareng muga-muga ku Gusti sadikeun rumah tangga anu samawa sakinah mawadah warahmah amin ya rabbal alamin sareng kedua sepuhna sadayana sakeluargana kajuanda muga-muga ku Gusti Allah sami sing diparanjangkeun umurna tong wakadimotan ku Gusti Allah angin mautna husnul khotimah amin ya rabbal alamin oge rupina bapak-bapak sadaya nya soal pengawasan cekap sakieu insyaallah di lain waktu ai panasarna sim abdi itu mengenalkeun nyaan ka urang desa dayanangan sim abdi terus ramai secara langsung dina wengi ieu dengan secara langsung jadi kami mah harek uih bae jadi ku enak kitu pido anak kasadayananya mudah-mudahan kami uih sadayaan teu aya halang harungan anu teu dipiharep muga-muga diilangkeun ku Allah Subhanahu wa taala bi barakatil Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke sakitu anu kapihatur kirang jeung langkung nyuhunkeun bilih punten. Intaha billahi taufiq wal hidayah wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.